Ci. Rada gelo sugan teh itu motor teh. Aing kadang geus kesangan kieu. Kunaon nih? Ki, ieu motor teh hirup tingali. Motor butut kieu nih. Tuh, Naon sih? Eh sugan teh geus di konangan ke lepok. Oh, guligir. Kumaha di sia atuh? Motor tingali butut teh hirup. Hirup kumaha sia? Teh hirup tingali tuh. Tuh, tuh, tuh. Ampun, belegugna geus takun, moal katulungan anjing. Hirup aing kalau capek tuh. Iya nah, anjing sok tungkeun atuh. Sok salah. Belegug teh dikukut. Bating motor jadul teh kieu tah. Eh kamana sia? Jadi ini teh tingali suku aing bareng nyelah we terus.